Tangan sia ka dieu. Tuh, Mana? Tuh, tuh. Yo proses baik aing balap aing. Aing goblok goblok. Polisi teh. Anjing si koplos di ah. Ya ampun ah geus game ah boleh lah. Oh, oke. Capek. Oh. Oh, ah. Baru ratu ah. Kawan saha ningalkeun aing ah. Sok oge tah puas aing ah. Ampun, Bos. Ah. Tiris. Ganti baju lah, ganti baju lah. Baru baju tuh. Anjing bau. Buka baju tuh. Kotor man eh, bae. Heeh, tuh lah masuk lah. Ayo, Bos. Bos. Ganti baju semua, Bos. Ini ah, bantuan. Bos, semua. Mari, semua semua. Bos. Oh, bos lagi, Bos. Ya, bos, bos, bos. Dis, orang saha teh. Terus baru kalau baju mah? Wah, gila tuh. Saya bantu nongong ti ditu gitu. Urang ningali mah nong we. Kosong. Bos. Ini tuh matut. Baru kieu kos. Aku tiris banyak. Oh my god. Tiris, tiris. Serius saya. Minjem baju. Tapi mana disunat? Minjem baju lah, Neng. Sekarang beli lah baju. Wah, ya lah, Jangan dekati aku. Cek lah buat si Arul sama. Aman, itu aman, bos. Woi, mana tuh, Bos? Aduh, beli-beli daster atuh. Beli nasi kita. Daster lah. Oi, beli-beli samping tempat atuh, Bos. Mana yang beli samping tempat? Iya, bisa kan ya garing lah kalau mau. Kurang kawan bikin. Tarik, tarik. Eh, sok ada saran, ya, lu, ada tanggungan rungkut gitu. Tiris nih. Tiris ya, ada baik. Astagfirullah. Was, was. Ini apa kumaha sih paling tadi? Lu gitu. Semaya selama ini tas aja komputer yang sama sih mah. Daripada sok sieun, kan gimana sok? Kumaha, Bos? Tong ceurik atuh, Bos. Kumaha, Tong ceurik atuh, Bos. Ceurik tuh. Ya sendiri tinggal itu. Kumaha mun nagihan? Tinggal tariris kene ya teh baju ge mikiran motor sih baju ge eueuh tinggal. Oh, Bos, motor heula nomor hiji, Bos. Eta teh mata pencarian urang teh yang lagi neangan duit teh motor, Bos. Sugan teh kurang mukul kabur teh obat sekarang milu Wah, aing teh sieun. Urang teh sieun mah. Si balon teh. Kan takut saeutik. Duh, bejakeun ka si Balon. Masieun pun didinya jangkung mah ditarajan ku hamba gitu. Sombong amat. Ah, motor coklat main Yeah. aing. Pan pan kamari mah refleks abos ampun yang mana nih. Sama jadi ka urang. Mana nu mana ge nyelak ka urang. Pan jeung obos mawa nah ka ditu nu leungit. Masuk mah nya urang kudu nu busan sorangan nya. Ada manis tas aja dijeburkeun. Oh, kajian urang marik sorangan ka ditu Oh, dibejakeun. kudu dikebugan nih tanggung jawab bakal ka urang. Moal urang mah dibuka-bukan. Si cicing ah. Oh. Mah tuh seri-seri sih mah. Segala teu boga salah tuh si itu salah teh. Ada orang mah bos, kontak-kontak lagi pan. Sieun bisi barong digebugan gitu. Ah sama yang kecebur puas wae eta doang semua. Eh, lah. Kuat mah tilurin tulungan. Kan urang bantu ku doa alhamdulillah. Alhamdulillah. Sakitu ge selamet keneh ya. Motor. Kira motor. Motor. Sok sok ingat mun di parkiran apa sih gali ya nu pada asa dong. Aing mana aing goblok motor aing. Aing mana aing kurang bisa. Aing ngoper CC anjing teh eueuh. Emosinya bawa itu kumaha anjing motor aing oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo si Roy itu. Naon naon naon. Anu neangan sia ka dieu. Ayo naon kemana? Eh Tong naon? cengar cengir buruk ka dieu. Ka dieu boy codekah teh. Eh naon teh? Ka dieu loba codek menaker. Hah? Kela tuh, Pak. Oh, baju, oh, baju lah. Baju. Tuh, Mana? tuh, tuh. Barong. Anjing siga motor anak buah aing eta euy. Sia teh warga anyar teh geus ngarusukeun we. Aing ka bawa nama ieu. Wah, dia mah em. Sok ka dieu. Itu motor aing, Bos. Kamari Iya, aing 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 oge kurang ya Teh mah. urang, Bos. Saboro teuing Itu sage itu aing. motor anak buah ya di ditu we ge urang itu masalahna naon masalah motor aing. Eh, ron ron ka dieu ron. Motor aing masalahnya budak kitu. Kalem kalem. Iya, kumaha? Ye aya namanya kalem heula we. Tong tong secara fisik lah nya. Tapi kamari teh geunah ku sia. Aing sih ya anjing aya naon Eh goblok. naon? Motor aing mana anjing? Kalem kalem kalem. Sungut eta mah eta ting kalem kalem. Kalem ieu anjing teh. Sebagai sebagai pengaman sih Ah, kumaha ieu. ampura motor anu teh. Kan aya danau nya kumaha da? Aya danau. Terus terus terus. Terjun. Tas. Ari eta teh lah. Pantesan atuh aing geus tadi teangan eueuh. Kalem. Keras motor teh mah keras. Motor teh. Apa? Aing teh kumaha euna ieu? Aing sa tegenah tegenah. Duh, ada yang kumaha euna? Ada yang kumaha cenah? Ribut wae, Kalem ribut wae. kalem ribut ribut. Ya, masalah motor. Aing sebagai dia ye. Hah? Ngaman ayo. Aing sorangan ge wani. Kalem bos. Hah? Ditebusan ku aing motor. Itu itu kumaha? Ieu bos ya lain. Cicing, Ya. cicing. Bilang anjing. Aing Cicing, bos, cicing. Aja heula. Bos. Aing solo. Aing teh narima anjing motor aing 1000 cc teh. Kenceng. Eta motor anak buah aing 200 cc. Sombong amat. Yo proses deui ku aing balap aing jeung aing. Motor anak buah aing balik ke heula. Kalem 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 kalem. Sabar, sabar, sabar. Kumaha ieu rek kumaha Sesuai anjing ya moal. Aing eta nagihan mana yang ngudok. Digeluhkeun wae ah. Cicing. Ah, sang udah gak? Motor aing. Sieun aing. Apa motor aing? Sieun budak aing Bos. gejubar. Apa motor aing? Teu ngaku aing. Sabar. Iya, apa motor aing? Sairikan. Rek kumaha? Sairikan motor ka itu kan Aing riweuh, aing riweuh. Eueuh, eueuh. Eueuh, eueuh, eueuh. Tong tong Beli aing fisik dua. kalem kalem kalem. Sabaraha hargana? Eueuh cenah. Aku 5 jam anjing tah. Sombong amat. Oh, sok mana kan dia aing rugi, kan dia rugi. Santai. Ah, Tong main eueuh, kontak eueuh, fisik. pokokna. Santai, kalem, kalem, Eueuh, santai, eueuh, kalem, santai, eueuh. kalem. Ya aing mah pokona. Santai. Aing hayang duit pokona mah. Sama anak kumaha. Motor aing gantian. Sabar, sabar. Motor aing gantian. Motor aing lah. Kontak fisik ya. Lamun main kontak fisik ya, ente ya. Eh, narik kumaha? Eh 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 eh. Ayo, Sok polisi, polisi tah. Polisi. Di aing lah aing. Ente ente kami ente kami nek ngomong ya. Polisi. Ente kami nek ngomong. Baik, baik, tangan, tangan. Santai santai santai. Eh, motor aing 1000 cc leungit bawa. Salah, waduh. Tangan mulai, tangan mulai ya. Salah. Cicing lah, urang iya dengan kepala dingin ya cicing lah. Ya cicing lah. Urang lurus. Geus, ngomong deui cicing. Sok buru aya. Denge, denge, denge. Cicing. Eta mah salah paham. Cicing heula, cicing heula. Tong tong ngomong aya nama urang cara berkeluarga lah. Si Urang aku gorowokan. Ya. Aya nama urang susun. Nah, cara Malam mau ngelargaan Pak RT. Aing beli baju tingali. Heup, aya nama urang riungkeun nya, omongkeun obrolkeun aku kepala dingin. Sok kumaha ayeuna? Kumaha mimitina, kumaha asalna ieu, kumaha sok. Tanya pas urang arek neangan di konsumen teh nya ka imahna dah cenah aya nu apaleun ieu ieu cenah, oh dulur cenah. Eta apa? Pas ieu pas urang ngetrok kitu nya. Kalau jauh teh si tangkurak ieu teh. Iya, penyebut tangkurak atau biasa. Aing geus dingin, aing geus dingin. Aing geus dingin. Otak tis, otak tis. Kieu we Ron, sia sia jeung aing, sia ka dieu sia jeung aing nya, tong era aing. Ye sia warga anyar di dieu sia kalem. Hargaan lah sia aing lah. Aing aing bisa ngahargaan, aing kontrol, aing kontrol, aing kontrol. Aing aing kontrol, aing kontrol. Aing sia ieu. Aing kontrol. Kan dibencarkeun tangkurak apa aing. Siapa yang ngomong siapa yang Lah, cicing lah denge lah aing nya. Tah pas ih bau anjing. Lah tenang gas nya. Pas-pas urang eta pas ngetrok sia datang aing diudag. Salah nyokot motor teh salah di urang. Tapi di ditu sia nu mawa ngajujubar kadinya si itu ngudag ka urang salah salah. Lah sia. Pan sia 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 baru motor. Sia ngudag. Sia sia nyabak lah geuleuh TBC. Sia sia teu ngudag mah apa ini motor ku sia mah leungit. Yang digigit lah. Sia segala gigit. Aing mah di masalah motor eta. Dibayar. Prosesna, masalah gua sese anjing. Sabar, sabar. Pola pola ya nama. Sabar. Dengekeun heula sia itu. Ayang aing mah ngentian. Tebusan sabaraha? Mau bisa sabaraha? Aing mah moal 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 mahal-mahal, 10 juta bae. Lah, anjing mah teu. Ah, sia kolot, sarebu sese. Sok. Ieu balasana jaga atuh. Oh, 10 juta. Aing aing ngomong bos bos. Main 10 juta kali sabaraha bulan? PA. Sabar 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 sabar. Sabar. Yo, mana ya? Oh, ini bayar 10 juta nya, ini orang bereskan lah ya secara pribadi. Terus terus kumaha kumaha? Ya naik segala dibutuhin. Terus kumaha? Ayo nanti sok dibayar. Terus? 10 juta. Oh. Ngan ayeuna sukan. Nah, eueuh yang enak. Motor teh nih. Eueuh, eueuh yang enak. Aing tak balanja, aing make motor mana? Sia sebagai preman sia kena ku indung. Itu tolong. Aing sebagai aing nek sakumaha goreng-gorengna jelema, ku indung mah kudu sieun. Kau indung mah mah aing mah lahir. Kumaha, kudu mikir geura. Terus sia Kalem kalem. sia mah Ayo naon mah duit aing naon. Oh, sukan. Dengekeun lah Pak RT ngomong. Eh nama kieu Ron. Bos Roy sanggup 10 juta, tapi duitnya isukan heuh bos. Tah, kumaha? Kumaha? Kieu kieu. Kieu. Ya. Kan ieu teh motor aing teh eueuh. Pan sia isukannya etana duitna. Oh, Tadi lamang amun duitna cair ayeuna, aing meuli motor langsung ke forum. Di forum yang lagi nu amis. Sok. Tinggal bos. Sukan. Aing Berarti ini salah. wah minta duit 20 aya eueuh jeung bensin. Wah, wah, wah. Goblok. Oh, bensin itu. Aing itu kalau pang itu punya si jubah kieu. Aduh coba banget aing jubah. Emang eta kunci kunci mobil hiji pan. Dalam mobil. Ya mah kieu bawa mobil. Muas eta mah kitu meureun. Teh, Teh jaket. Ah, cuma. Wayana ya. Iya jaket. Nya. Ini bagus ya? Nya. Aduh, alus mah paling banyak. Eta mah ieu petri baju bau lah bau. Gak ada segala bau sih ngomong teh. Santai santai. Aing sedikit, aing sedikit. Bila lagi. Wah, sekolah kieu lah. Pokoknya isukan teh nyaho duit kudu aya 10 juta, ageun ka imah aing. Heeh, rantai kicik. Aing mah aing, ka aing mah aing teh kena. Iya, 10 juta. Heeh. Tambahan wae. Geus aya mah geus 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 ieu mah urang nya. Geus pokona mah ena urang nek ngeureun di mangkat. Nya hampura we mah ganggu ieu. Heuh. Siap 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 beda bari rek ye. Semangat aing geus. Yuk, assalamualaikum. Ah, eta nitip motornya nya. Ah, Iya, aduh. aman. Kayak anjing anjing itu pisan ya. Eh, mandian lo kotor aing. Are aduh, sehat ya. Eh jalanna. Kata debleng, banyak temuan motor tas ya, tama dalik degan mabok wae. Gandeng, gandeng. Bener. Gandeng. Ini malu wae. Ugal-ugalan wae. Nek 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 mau buat just Itu mangkat mangkat. Pansip karena ya hati-hati Ah, pansip. siap. Kadang kagores tas ya tahu kok gitu. Mandian. Gandeng. Mabok wae terus bau paham. Tungguan mau.